dangdangu sareng acara matu dongeng enteng panggeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng katunda carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Ieu dongeng para mitra karangan Kileuksa ayeuna teh nincak bagian ka-56. Mangga kasugri kaum dangu Mang Jaya ti studio ngaturkeun wilujeng adangukeun. Sareng siru kalanya Mangga urang manjing. Manggana lincak deui lemah dibarengan ku peureupna nyamber dadarukal. Siupret ditahan deui ku peureup. Tapi tenaga Manggana leuwih rongkah peureup rokala meuning oleweng ka gigi. Awak rada ngagibeg keur kitu jeleung suku katuhu Manggana ngalagan. Kilek rukala ngagiwarkeun sirah. Ros suku Manggana najong angin bareng jeung kitu rukala rikat ngababuk bincurang Manggana. Ku pigeulang katuhu siupret tekena lantaran Manggana rikat nilepkeun sukuna. Bareng jeung ngaliwatna leungeun rukala suku Manggana ngajelepung deui cerot kana irung rukala. Atuh cer getihna ngucur jeleng rukala luncat ka tukang bari kukurutus dina hate. Edan sia. Sirangana teh cepat pisan panjenengan aing rek terus rubuh. Oreng teh cukurna ngabesot tarikna keur. Waduh. Teles sakiceu bae ieu. Rukala taki-taki irungna para mitranya nyautan mah teu dirasa. Ayo maju rukala ulah munur sia gejul. Manggana biji napsuna lantaran geus keuheul tiba heula bula. Geuna mawa basa munur sia. Aing leuwih hade kojor dari tibatan munur. Matungga ka bunga sia gana. Matungga ka seuri sia. Sakitu mah kasebut can meunang geuleu. Rukala teh eleh carita para wargi. Malah kituna teh bari narajang ka Manggana peureup anu buleud jeung geus nyewu. Ngalah careham tapi pikeun Manggana mah teu mata kaget malah teu kudu ngarobah kuda-kuda. Plak, serangan rukala ditepakku leungeun kenca. Koleweng leungeun rukala milepas ka gigi. Bareng jeung kitu suku Manggana maju salengkah dibarengan ku peureup katuhu anu ngajul gado ti hana. Hiu, cetru. Rukala para mitra ngagero bari mundur tina bibir kaluar geutik. Untu asa uner kabeh. Tapi Manggana teu miceun waktu sarut narajang deuit tonyokan beuki murudul kana dada rukala. Atuh ripuheuna ka rukala teh marehna pakupis miceunan serangan musuh. Sawareh ditahan ku leungeun sawareh dipiceun tapi teu burung aya nu asu. Dada kabeunangan lantaran serangan Manggana meni murudul kacida cepetna. Bak sora peureup diadu paselang jeung anu nanggeul. Anenggal kana dada rukala. Akhirnya jalan ngerukala luncat ka tukang manehna teu kuatina dah serangan Manggana. Abekanana ngahegak, kesang ngucur sakujur awak. Panon jale er beureum tina irung jeung tina bibir ngalai getih kentel. Kulu angan seueul dada eungap. Iga karasa asa parotong tapi rukala kuat keneh nang. Mana buktina ceritaan si anu somong deh, ha? Kalah kacarita we ari buktina siga podol sero. Ayo maju deui sia. Manggana masih kena nantang manehna can kaciri capek. Tanaga tetap kuat amakan biasa baik dagis tuman latihan di laut. Ngalawan tariknya omat, kakarasa kitu macan ayam karasa ku Manggana. Tubuhnya tu merapna karukala matak panas hate. Tarika para mitra celina asa disebit meninga geremet hatena. Hayang maihan Manggana, tapi teu aya kakuatan kakarasa kitu geus ripu. Serangan Manggana susah ditadahna, tarik jeung kesit kabina-bina. Loba nu teu katempo ku panon, rukala rada bingung tapi amekanana lain lumayan. Mendong somong sagana, aing can ngaku eleh deuleuh. Aing kuna tir ngalawan, sarta sia sakeureung deui bakal modar. Wah, ingat diparabkeun ka lauk sia.
Hawa siaran sakin pamanas aing. Iyat! Ngomong kitu narungkala nyebrut narajang kamanggana. Serangan memang hebat perut kenca dihanap alinukat mugus lempeng rek ngaladada. Gancang nakabina-bina manggana ge ampir kacolongan. Tapi serug manggana ngarubah kuda-kuda awak didoyongkin kahari. Tanaga dipusir kindinan suku katutu. Siuprek perut bantrok. Jengatan. Bantrok pramitra bareng jeng kitu leungeun rukala anu kenca nyusul tarikna liwat saku. Tapi suku manggana ge siap titatali keneh bareng jeng ngahiukna peureup rukala. Manggana ngangkat suku katuhu kalayang brek peureup katajong. Atuh cilepung leungeun rukala kaluhur bareng jeng kitu meningan sakila. Awak manggana muter bari ngepangkeun leungeun katuhu. Siupak kana pisan kana puhu ceuli rukala. Aduh, gelo sia. Jeleng rukala mundur deui eta ge gerakan lumangsung kalayan gancang. Mun lain ahli silat mah moal bisa nempuh kana eta kajadian. Sarta moal aing nyangka parawan. Yen harita teh 20 jurus geus digunakeun pasususul. Anu disebut jurus susun paramitra, hujan silantang teh. Rukala meninggal hegak tadi teh tanagana geus dikerahkeun tilu parapatna. Teu nyana bakal menang perlawanan rohaka. Akibatna dada rukala karasa eunyeut. Edan sigana kuat nakar kasih jengan singis jurus aing muka itu bang matihna meninggal sakilat terus bisa dilawan edan sia rukala kukulutus dina hatena mata molotot ka manggana katempo murahai beureum sedengkeun manggana tetep poe tenang kene jigangana para mitra ngan can meunang kacape malah manyih seuri. Mana terusna jurus teh sia teh sok maju deui. Jebe sagana. Aing boga najung si meunang deuleu. Rukala tetep sombong padahal awakna geus karasa leuleus. Oh, geura bijilkeun atuh. Ulah dikekeupan wae boga jurus si meunang teh beug atuh bijilkeun, kaluarkeun. Lebok sagana. Siap. Semrut Rukala nyerang deui. Gerakan siga tadi tapi barang geus tepi kana awak manggana. Gerakanana ngadak-ngadak keureun sarta teu sangka. Suku namu teras siga pangal hiuk-hiuk ngancam cangkeng manggana. Atuh meni reuwasin harita teh manggana teh. Ngan untung aya keneh waktu keur luncat ka luhur. Tentung manggana ngajauh luhur pisan serangan Rukala nyabetan anggur. Awak namu ter aya kana lima putranana bakat ku gancang-gancang. Ngan Rukala kurang waspada. Manggana nu luncat ka luhur teh bari ngajejek tarang Rukala. Siak cedak. Kaleo kubra Rukala ragragba. Karangna kabeunangan cek manggana nincak di lemah. Bareng jeung kitu Rukala masih keneh bisa ngalawan korejat kudang. Semrut mundur tapi dipapag ku dua peureup. Tumit tojokeun babarengan. Eta teh jurus tugul gunung warisan Aki Jamil atuh brek brek dua peureup teh pangapag serangan Rukala. Kuak Rukala ngagorowok dadana beunang. Waduh. Kuat. Panas. Ampun, ampun. Bru Rukala rubuh, horolo utah getih, leng, leng, sirahna mening ubeng. Bumi alam asa muter tetempuan ranyai kararoni, tetempuan. Puluh angin mural menisabal, kejelok utah pun getih hidung mula lamaran. Dada Rukala asa bejan, akhirna para mitra. Les Rukala teinget-inget, teinget di bumi alam. Manehna kapaehan, tekuat nahan kanyeri. Dada asa sesek nagolak jeung panas. Nempok itu manggana meningaraku. Gek diuk deketa sipir anu kakara elu. Sakedapan mah duana nengah harulang bae. Bari netep karukala nugis ngagol. Angin laut ngegelebu kada tangkal kalapa timpelen non sigan reku. Robat cengkir numaruragan sura omak kadenge ting jelegur. Paselang jeng seahna meningaguru. Kayan didinya sigati aya naon-naon Rukala tetep ngagoler te empes-empes. Akhirna manggana sadar eta kajadian kudu buru-buru dilaporkeun ka kapala atawa ka pawidaya. Pasipir naon anu karaos parna atana pinte cek manggana bari ngareret ka sipir. Nu harita keur ngajentul siga nu lulungukeun. Panon siga nu beureum kawas nu kakara hudang sar. Ah, teu parna teuing mangan ieu we puhu ceuli mun asa panas. Ari si Rukala kumaha teh teh geus modar acan. Acan, si Rukala macan modar, manehna teh kapaehan wungkul. Sigana mah dadana rujad, tadi ditonyok ku abdi. Boman, darik mateni ka abdi,
Cek manggana dari ya pisan. Atuleng sipir ngahuleng maneh nanginget-nginget kejadian tadi. Nu inget teh basa keur galungan jeung Bukala. Ari tarungna antara manggana jeung Bukala mah teu nyaeta. Terusna kumaha tuh mah? Urang bang sureh pa si Bukala mah urang ngasupkeun we ka kamarna sarta ieu kajadian urang laporkeun ka Pawidaya. Da kitu we ayeuna mah da teu aya pilihan atuh. Jawab manggana bangun anu yakin. Nah, ayo atuh kitu oge lah. Sok bawa si Bukala na mah. Jung sipir nangtu. Kitu deui manggana manehna nangtu. Terus ngaragamang kana awak Bukala. Tapi kureja Bukala hudang ngadada. Ret manggana matana burahai beureum. Punten ret kamanggana matana burahai beureum. Untuna kekerot nahan amar. Tubuh we manggana jeung sipir rewasin. Tapi manggana teu loba miceun waktu samerut narajang ka Bukala. Cileung Bukala luncat meretak lompat satakar tanaga. Rewasin manggana kalah kacolohok melong kanu kabur. Manggana, budak mang, budak. Meretak sipir mudag panggilan. Manggana asa kagebah deg-deg maneh nage lompat. Nyusul para mitra. Tapi hanya ka Bukala lompat si ganu edang. Kawasna tadi teh bari ngareuleukeun kacape ngagoler ngumpulkeun tanaga. Alah obrolan manggana jeung sipir kadengeun saware. Atuh menit ti babaran ting Bukala lompat si gaen mawa. Harita keneh tilu jalma ting beretak lalumpatan. Manggana jeung sipir eleh gancang atuh teu kabari ka Bukala sakeudeung geus mubus ka Bukala. Sarta terus barapi terusna teu katempo deui ku manggana. Waduh, cina ka mah. Si Bukala teh kabur. Kabur, be. Aing bakal katempuhan lantaran tadi Pawidaya mercayakeun ka aing. Manggana ngomong dina hatena bari tetep lompat kuda Bukala. Malah sipir terus mudag meni teu nolih kana naon-naon. Bakat ku hayang menangkeun deui Bukala. Jeleng-jeleng guanana luncatan, luncatan rumpun harana. Manggana geus teu malire kana naon-naon tujuanna mangan hiji hayang newak deui Bukala. Bekilila nuduaan beki jauh tina urut tarung, manggana geus tepi ka Bukala. Terus kukurubutan muda Bukala malah mah, geus teu luak lieuk deui ka sipir. Manggana boga tanggung jawab sorangan, boga rasa yen dirina salah. Lantaran teu bisa ngajaga Bukala, kalah sina kabur atuh sorog ka hiji tempat. Reg manggana eureun heula terus luak lieuk nempoan ka unggal madhab. Bereh nempodang daunan anu oyang. Sigana mah kadupa ku Bukala nu keur lompat bari dongko. Narah sirahna teu katempo ku manggana, barang geus nyaho kitu jeleng-jeleng bretek. Manggana muruk ka tempat Bukala, tetela teu nyalahan sabab bener pisan. Dang daunan nu aroyang teh kadupa ku Bukala, sedengkeun Bukala rada bingungin kabur. Lantaran kaayaan dirinya beki rembet, jalan nu rek diliwatan hese. Areuy meuni pajeujeut atuh meuni nguseg lompatna gawena luak lieuk bae ka tempo. Cilaka aingnya. Asup ka Bukala pisannya. Waktu keur neangan di jalan sejen. Aduh, bener-bener badan. Cilaka singgana udag. Karek tamat nyarita Bukala. Jeung ka tukangeun aya nu loncat tetela pisan manggan. Atuh kebeng para mitra Bukala ngagebeng. Rek ka tukang bareng jeung kitu. Cabrawan palipisan Bukala ditampilin satakar tembu. Mangkaning tampilingan anu amek. Estu lain lumayan da puluh tanaga sakuat. Kala ngarasa liur. Manehna geus teu bisa ngagorowok ngan ukur calangan. Sameme rubuh ditimpah di tarangna pramitra. Harita teh seak, cedak, solonton. Bukala rubuh. Tonjokan manggana nu keuna kana tanah. Meni asa ngaburi. Karasana ku Bukala mah pramitra. Harita teh meni ngajah, manehna ngajah. Teu empes-empes. Tampiling manggana kacida mati. Da kubur di barungku nafsu harita teh sasat nuker ambak tanagana teu diukur. Dina nampiling teh sabekna pisan. Es tuning paramitra ditaker luar biasa. Thank you.
mitra sora sipir ngageroa. Mang, bena mang acan. Atu mangkana meni curing hak gero ngajawab. Didio, siru kalama didio. Kurubas-kurubas kadengin lumpatan di nubala. Terila torojo sipir datang kadinya. Marang serong meni colohok nitip karukala nuges ngacolopong. Sanggis rada laler kacapena poknanya. Supaya emang, ngambilin jatuh pa itu. Para menang mabuk lumayan we rada warag nang piring teh. Kumana tunda manusia baung-baung teing kudu diwarah sugan. Nanda we rikojor ma sigana kapaihan sambil tampiling kuhucelina. Kade kabur lagi ma. Sipir hari wangen bisi kawas tadi. Oh agus kima yuk orang bawa ke kantor. Sugan wa ngamuk dei. Nika tadi malah orang potaran we tuman. Cek mangkana bari karwak kena suku rukal. Terus diangkat kaluhur, saterus nangarukala dipanggul ku Manggana. Dibawa balik dari sipir telba omong terus wengturkin ke Manggana bari taki-taki. Disirukala eling dari terus ngamu. Manon poe ges mengok mulon harita Manggana jeng sipir ges tarpi ka urut di gawe narukala. Tidinya langsung ruka kantor lempang nasem urusus. Sanges tepi gobra gerukala dituna ngan sirik nate dibobotkin buntu. Dirinya geus nyampak pawidaya anu coloko lantaran emporu kala dipanggul ku Manggana. Naon ieu teh Mang, nambat balikna dipanggul geuni eta? Dingdi adu eta tarang namli bancunur, beutih garing pinuh dina gadona. Naon ciri kala teh? Supaya eta wae hirup keneh. Pawidaya tumanya meuni merekpek kawas nu panasaran pisan. Kaget pacampur jeung reueus, hayang buru-buru nyaho kana lalakona. Hari Manggana para mitra cangwaka ngajawab kalangan hegak bakat ucapi. Gek deuk dia bangku bari ngusapan kesang dina beungeut. Bunga jawab teh sipir. Cingkola kabur pak, lalakona kieu pak. Barabat sipir ngadongengkeun kajadian tadi ditetek tayang kalima. Hurutkeun sakanya homanehna timimiti tub nepi ka harita. Kitu lalakona teh pak. Cik sipir mengkas caritaanan. Atau ni kogodeng pemidaya riwas campur jeng amu. Bu. Itulah kurang ajar si Rukala teh. Namun ni Eli nanya anggar wai kalakuan teh. Buku mari ngarawan ngawarah manusia kia ya. Matak soak ini ya. Untung temo korban jiwa. Sigana mutari tadi barengan kumanggana sama Rukala teh. Bakal kabur serta ngajaga nama akatulungan meren. Cik pawidaya. Bari ngareret kamanggana nubi reret sigana korea menyarita. Dan ukur umat madenya kitu bis kitu mah terus weru kalate dipariksa. Tetela tatura loba awak nasi ja alimur. Loba-loba reh jeng geni, tapak tarung jeng manggan. Eh ulah kapalang si ukala asuk geni. Karena kamarna kunci si pagu. Kembali ulah ngadaguan eling lah. Sina kerasaan, tuman manusia kitu patute. Cek pawidaya mere parentah atuh tekunungan dua kalian itu. Rebinya ngerukala numasi kerecan eling tadi payang ku manggana. Bawa di kakamarna, telina obibis tepi, terus digoler ke dina bangku. Cepret pantona dikunci. Lewat sererea aridik dayi, Manggana ngaririkin kacape di kamarna. Malah pawidaya dengilu kadinya, gitu dina bangku. Mana tadi teman, naon dilampahkan kusiru kalate? Kau ida-ida teing, manusia temata kajengkelkan baturnya. Cep pawidaya bari ngaluarkin roko bodas. Terus urwan bunyi ngelepus, waruh. Cina kapa mungkuring kurang-kurang milih pas gana bakal ketempuhan teh. Lantaran si Rukala bener-bener nekat manehna teh hayang kabur. Malah tadi teh lami terus serang abdi sabab Rukala teh bergasa pasipir. Hampir cina kapa teh malam Manggana si gana ngerasa riwas. Bukira-bukira waswai dakuguh manigis polok pengharapan. Di si Rukala teh menang di tuntang tuan lagi Manggana teh. Bakal ketempuhan buntut maun. Ah, mau ketempuhan mangsa boleh kesalahan Manggana itu. Eta geus jelas si Rukala nu baandel. Pan geus ayah saya kana lima kali na kaburna teh. Sapa kudu wae aya sipir nu kabeunangan kumanehna. Untung aya Manggana bisa ngareka tewa. Kena ulah ruas mah. Pawidaya ngabeberangan teh Manggana. Da pawidaya ge apalin kana sifat Manggana anu sok babari ngakusal. Mana kamu mau diberi tugas anu teu bisa dijalankeun kalayan lancar. Manggana sok cigan kagageringan, malah mah aya nege kitu. Pikiran Manggana rada kaganggu, ruas kareubetna.
Atur nuhun atuh Pak Abdi teh. Memang leres rumaos lepat, margi teh tiasa ngajagi sinukala kalayan aman. Demokrosna kala apir cilaka, mitaya pitulung ti rumah kawasa marupina kabur rupala teh. Hapunten we Abdi teh Pak. Ih. Ari manggana, cekuring e. Keun bae eta mah, moal jadi perkara. Kuring moal nyalahkeun ka manggana. Leres pananging Abdi teh tetep we ngaraos rewas bilih aya nu ngalepatkeun ka Abdi. Margi rumaos Abdi teh teu gaduh kakiatan, Abdi teh aya dina kakawasaan Batu. Manggana tetep ngarumasakeun salah. Bumeh dirina masih kene kasebut sakitan, can aya surat bebas. Can bisa disebut cana merdeka, kasebut nabuangan kene. Tak iya pisan ngajadikeun manggana leutik hate. Tapi kupawidaya terus we dipepelinya. Dibeberah jeung digedean hate, malah akhir nama. Pawidaya ngedalkeun hiji carita, yen manggana mualila oge cicing dininya. Tuguh manggana menicuri. Leres, itu teh Pak, bener mang. Nanu emang gana moal bakal bisa ngulang, sabab di dia dibutuhkeun keneh tanaga nama. Jadi wayahna sing sabar nepi ka bijil surat bebas. Ngan wae perlu kanyahoan ku manggana. Jadi, yang ngomong teh ulah boga anggapan hirup di dia kasebut sakitan. Lain-lain gitu aja nama, manggana teh geus bebas, manggana geus lain sakitan. Ngan manggana moal bisa balik ka lembur, masih keneh kudu nungguan kaputusan resmi, tak itu mah. Jangan terlalu gitu. Bisa ngewaya tuh pake gitu mah. Nah, untuk senang sering sakitan sejen. Hari ayah kena di dia mah seupami nawaya pak. Wah, manggana semua handuk. Tuh gitu mah. Apaan ke seloba bedana? Membatu rumah gerak geri tesok terus-terusan ditalingakan. Hari manggana mah pantara. Malah manggana mah kudu milu nalingakan batu. Sajabana tik itu tim ngeceain. Nah, manggana ulah cicing di kamar. Urang pindah we ka tempat kuring, di ditu aing lowong hijingan. Kalau hijing ngarah karasa aya bedana jeung batur. Kedua ngarah aman jeung ngarah aya batur ngobrol ongko. Panjang dia mah sorangan we lain, ceuk Baridaya daria pisan. Atuh manggana ngapulang mikiran caritaan Baridaya. Ari ngadenge kitu mah memang karasa sugemana kana hate. Asa ngalegaan deui dunya teh boro-boro geus narima surat bebas. Ngajan kakara ayah bejana oge geus kacida watak kumaha. Kumaha mang kaartia tah henteu? Baridaya nanya deui lantaran manggana kalah ka ngahula. Atuh ngiroba sing manggana teh terus ngareret ka Baridaya. Tuk ngajawab saudari. Heuh, kahatos pisan, Pak. Duh. Atuh nuhun kana katerangan ti bapak. Abdi moal bade baha mangga dibade ngiringan sadaya-daya we nyangapu. Syukur. Yuk ayah kakek urang beberes. Kukuling rek dibantuan ngerah tereh. Yuk semua enggak bapak. Manggana kacida sumbang abungah hinana para warga. Hari nama hatena caang dui. Suangit na timbul dui. Hari tak kenehan. Manihan anak. Siap-siap pindah ke tempat tu anyar. Hari tateh dibantuan kupawidaya bari beberengkes baramitra. Kacatorkeun sorena di kamar kala kacida sepi. Rengit meninapu, hawa panas menyongkal. Sigaret kujang gede rukala masih keneh kapayahan. Sinyal ditampilin ku manggana kacida mati. Katurun-turun para wargi nu ditampilin ngeteh pengucil. Ditambah deikut tarangna ditoyok satakar tenaga. Belain rukala masih gana bakal bijil getih tina panon. Sanggeus rada lila. Malah maharita teges poe, rukala kakara lilir, rai bentak lalauna. Terus sirahna nolak pilih meringa goler, karasa tulang dihumna nyeri nyanyauta. Aduh, ipunuk nyeri-nyeri tering. Cepuluh, narangkeng oak deh. Tarangu dipari yang nyauta, dimana inte? Kamu disirahna jembaturna, edang main nyerinya jaten. Sekalinya ngelakan tumpulungan, waduh, lapar di suku nyeri, eh. Tetelah sengsara hidup, eh. Rukala ngomong sorangan terus ngerampak antaran. Tetelah bancung dos segede nog entok, terus ngusap di sirah karasa benyawa segede puru. Lut di baledog kemanggana, gada nyeri, pipi nyeri. Beteng nyeri, para mitra, suku nyeri. Malah maha sakojor awak karasa nyeri. Teayan walagri, dapungguh loba pisan katibanan panen wil manggana.
Untung Manggana teh ingat kana kaayaan dirina da cacakan Manggana kalapa. Tangtu ruka teh bakal dipaehan. Thank you.
Angges pikiranan rada jejeg ruka lamak sakit hudang. Barang ujung-ujung ngecal kena meninga jenghat nyeri kabina-bina. Rukala hudang bari muringis nahan ka nyeri. Aduh, gelo sia. Aduh, awak boleh pasiksa ka duh. Aduh. Kumaha ing baranana ieu di poe teh. Berlit lapar hadir hanaan. Wah, gelo aing saedan kieu. Rukala kukulutu sorangan kitu salah kieu salah. Ayeuna unggal usik teh awakna karasa nyeri, mau bisa nawar mah. Geus we ka paehan. Naha teh, geus we para mitra. Hayang paeh para wargi sadaya urang nepi ka sanggeur deui. Lantaran ari keur sadar mah ka nyeri teh teu karasa. Ari tarukala kacinana langsa lantaran beuki karasa bae. Atuh ngaranna tapi eta kabeh teh matak jadi umbar kana kalakuan jahat. Malah kalah matak namahan jahat, rukana timatan eli, daek babalik pikir kalah nuki panas saten. Ah, hati-hati siya gaya, sekali waktu siya bakal bumudar huay. Bukan sekali jago siya. Dari suatu hari lain, dari kira rasa baik wakil minang. Aduh, acara naik. Nah, ini bisa kabur. Gagal weh, yang lubas nih. Nah, ini bisa kabur, cina kain. Mau bisa menangkan kenyari kamu su. Makanya ayah kena mau hutang ke si Mihara. Kasih Indra, si Saroni. Jangan kasih Langoni lah. Mbak hutang ke ayahnya. Hutang ke ayahnya. Namun salah nama ayah kamu ini. Jungru kalanang tung kenyari nanti dirasa. Mana nebuga niat reka luar di kamar. Tapi orang yang serau kena pantau tetelah pantau dikunci di luar. Itu bisa dibuka pisang. Uang rukalang aku lang mana nasa ponok pangharapan. Lantaran geus eueuh nepi jalan, boro-boro bisa kabur keluar ti kamar ge ka Cida Hesen. Akhirna koloyong ngadeukeutan di bangku, goledagna goler bari ka karot nahan amarah. Awak kapenggung sigana teh. Gancangna carita saminggu geus kaliwat, rukala tetep dikerong di kamar. Kupabedaya teu nang dikaluarkeun maksudna mangarah jadi perhatian. Susuganan rukala kapok, tapi nyalahan. Ku ayana kajadian kitu rukala kalah beki panas hati. Amarahna namahan nafsu na beki ngagedur. Hayang kabur teh beki nyanya, rukala kalah beki nekat. Malingnya geus mulai hatena rek kabur sabisa-bisa. Ya, kurang ajar sia. Hayang geus lina dikerong hartina hiji pepeling beki nai. Karena ayu nunggu kabur. Asalkan sia pantu kuan jidoh beraksi kebenaran disemuli. Kitu susuma rukala dina hiji poe malah harita kene manehna neangan akal. Pikir rukakeun panto rukala teh garong anu geus kacida kahotna. Loba pangalaman, loba pamanggiha dina hal ngagarong. Sarta geus meunang ngabongkar panto jeung jandela. Najan kumaha kuatna ge tangtu beunang. Nah, aing kudu hasil beunang ieu. Samemeh panon poe bijia ti metan. Aing kudu bisa di Pulau Jawa. Poe sukana aing kudu bisa di Bandung. Aing berhasil. Cek rukala si Janu Gelo memang lain omong kosong. Harita keneh manehna ngamimitian digawe. Buka panto sabisa-bisa, namun bae nu bisa digunakeun pikeun alat harita dicobaan. Sakapeung ngalaan kunci, sakapeung ngalaan engsel. Malah sakapeung rek nyobanyo ka sarinci. Sina mulai suku ba bangku di ruang. Dipake alat pikeun ngabongkar panto. Kayan buki poek malah geus cempling pisan rukala rada ngaleper. Sieun usahana teh hasil mangkanya hayang kabur pating harita. Akhirna rukala bisa ngadobrak panto meuli sirikna teh surak manehna. Diawahi kuhulang kuat kaluar seurusuh. Geus kitu muak liuk ngalingakeun ka aya dirinya. Katanya rukala ngajauhan kamar lempang dongko. Malah sakapeung mah ngaraya. Siga kadal komo munyorang kanurada caang mah. Rukala teh sirikna ngarapetkeun dada kana taneuh. Terus maju jiga orai. Buhan geus loba pangalaman atuh najan sakumaha hesena ge teh burung we tapi kanu aman barenta. Telila geus aya di sisi kebon beung. Sisi kebon cileung luncat ka bala. Perbung lompat sarta katanaga. Najan ngan dicaangan cahaya bentang, rukala bisa lompat kalayan lancar. Menujung-jung sisi basisi rebelah kulon. Kayaan kacida simpena muka dengan sehna sora oma. Malah bukirila buki jelas kanengi pijit tanggara yang muka lagi sedekat kasih sisi-sisi. Akhirnya masrong kaji tempat. Anu loba kesih.
salah didinya loba tangkal kalapa. Hentinya pelenon kaca bakuan laut. Regru kala eureun didinya, amekan meninggal hega, kelantaran capek urut nempat sata kertam. Terap nengkela ngeredekin kacape, panon molohok ka laut anu gaplak. Satu untung bener para mitra, bari haritate. Manehanana, bari jengana geberan awak kulantaran kesa ngoprot. Langit lenglang bentang baranang, tingkali cep nyaksian rukala nuker galungsar. Angin laut karasala tiis kala awak, rukala renghap rayu betina karasala apa. Waduh, lalu betina ing lapar hatinya mulai tenaga. Mulai betina tenaga hatinya ayin mau bisa ngejai. Betina bisa ngejai hatinya ayin mau bisa kabur. Betina bisa kabur hatinya ayin tetap jadi hukuman. Mulai tetap jadi hukuman hatinya ayin lapar. Wah. Nah, betul balik kena lapar. Begitu mah ini aku bisa nyaman hakan mengerti lapar. Seterusnya bisa kabur ayat tanaga. Pindah kanan di dia. Panen cangka kalapa tu. Salah namun ayat ngalah kalapa lah. Nah, kalapa lah cahaya di ini. Ah, ayo aku minta turunkan ke kalapa ya. Sawalai bisa dihakan pikir nama tanaga. Sawalai di dia rakit ku ayat. Narah tu berarti wajai. Ini aku buru-buru ya. Sawa ayin lain kelpet ni kia bikin kabur ayin deh. Jungru kala nangtung terus tangah kala tangka kalapa ni tetap peting pelenggu. Matak pau menempo bisi ayin panggas. Tapi ilusani naru kala didinya cangkung si malih tangka kalapa rupungas. Ku angin laut. Sanggis ayin kapilih koloyong ru kala ngedeketan serta tetelangke terus malih nanai bangun hampang menakar. Minerekea singa kunyuk peralitra padahal mata disakit pelanesna. Lantaran geak tanaga, telila, koleang, blum, sambara kalapa maruragan. Rukala ngahaja ngalah ngara loba ngalah ya pilihun. Dari ngalah samangar, bungora ngalah samangar, mukolot ngalah samangar. Beli mayak dihanap, saya semenang loba, sorosot rukala turun duit. Bereslah. Bahkan ewa kalapa sama jumbon keju. Lumayan bisa dipakai berlapar. Itu benar-benar ya, tak kenaun lah yang ada karang yang suka. Bantingkan karang-karang bubuk kalapan. Sehingga dipakai ini kalapan yang dihakan kuai, pada beres. Pada dibaringnya dikantetkan kuai, dibin rakit, kekai beres lah hasil lah ini mah. Cekung kala sigang bumah pisan, kala yang terlomba carita. Terus mengatakan kalapan garing, bagaimana ayah kala sapun. Direneng ke dua-dua, sangis beres nil rakit, tak karang kala menahan kalapan. Ayo basahkan, terus ngadaharan kalapa meninggal was-was si demon. Ya kubuk kecilnya laparna, untung mana lagi biasa hirup gitu. Ya ulai pangkat garong ma para mitra. Lapar sakitnya yang seribu. Rukala teloba mencen waktu, sanggih sebuah ngadahar kalapa. Rukala para mitra hari kate. Atului wai manana, bayang rakit menijen tina kalapa garing, kecebur. Rukala ngamiti yang ngujai. Bungai berkabungan laut teh tebatak. Lambaknya tebatak mengaya ayah omak menegang ukuran sekali kaliur. Terlalut sudah biasa. Kecebut kereta lukala wajai ala kini lah buki jauh baik. Buki ke tengah buki tarik wajai na. Kawas nuha yang buru-buru tepi kapul jauh. Hasil lain. Nah, geski umar yang menyusul kai. Ain yakin bakal bisa kabur kalian aman. Pakar laut itu jadi urusan, ayo asal kujai, laut sekema. Ayan sekamangan. Rukala susumar bari ngangkling dina tengah lautan, rukala ngerasa bunga hitaya papadana, lantaran niatna nus laksan. Atas nase, terakhir terakhir kemana aja nasib narukala. Nanti sekaunan dia telah pilih, wala atas ayam. Menjaya separa kancang hati pilih. Menuju kantor baik permis.